Entek urang neangan pamajikan nu hampang di bawana. Nu kos kumaha cenah kieu nu hampang nu kuru atuh. Kuru kahayangna ulah lintuh teuing kahayangna nu sederhana kahayang. Ja urang hirup di dunia moal lila kajen make baju nu jutaan ge japaen mah atuh moal dibawa. Disederhanakeun komo boga pamajikan nu bisa neuleuh kaayaan salaki. Salaki aing mah ja ieu bebenangan lah ngan sakikieuna. Lah kak mun meuli baju ulah nu mahal teuing jang kula mah. Kurang emang jakula geus kredit sial. Blondo pamajikan kos kitu. Jadi pemajikan kuari mah teu bebeja ka salaki barang beuli teh nyolonong sorangan nyaho-nyaho bon. Eta ulah nu kos kitu boga pemajikan teh berat dibawa. Mun kebeneran pemajikan urang kos kitu ulah dipegateun mah candung. Coba yang nyaho. Mun dicandung nyana haju tobat alhamdulillah. Lamun dicandung beuki rah candung tilu.